والحال إن عرف لفظا فاعتقد تنكره معنى كواد كجتهد ومصدر منكر هل يقع بكسرة كبغتة زيد طلع والحال لن أتوي حال iku in urifa lamun den ma'rifataken opo hal lafdhon ing dalem lafadhe atawa apa ne lafdhon lafadhe fa'takid maka nekadaken siro tankirohu ing nakirahe hal maknan ing dalem maknane atawa apa ne maknan maknane kawahdaka jetahid iku kaya lafad wahdaka jetahid wahdaka hale ijenan siro ijetahid nemen-nemen siro wa masdarun lan utawi masdar munakarun kang nakiro halan hale dari hal iku yaqo'u tumiba ya masdar munakar bikasrotin kalawan akeh kabagtatan zaidun tolak iku kaya lafad bagtatan hale kaget zaidun utawi zaid iku tola'a metu ya zaid walhalu arihal eta in urifa lamun dima'rifatkeun hal lafdon dina lafadna fa'takid mangka kudu nekadkeun anjeun tan kirohu kana nakirohna eta hal maknan dina maknana kawah kawahdaka jetahid seperti lafaz wahdaka jetahid wahdaka tingkahna wungkul anjeun ijetahid sungguh-sungguh anjeun jadi lamun aya hal dimakrifatkeun dina lafadna tetep tekadkeun dina maknana mah nakiroh sabab hakul hali ayyakuna nakirotan li annal maksuda bihi bayanul hayati ari hakna halte kedah nakiroh lantaran ayyana nu dimaksud ku halte ngajelaskeun kana tingkah sedengkeun ari tingkah teh pan rupa-rupa wadalika ari masalah ngajelaskeun tingkah eta hasilun hasil bilafdi tankiri kulafad anu nakirah jadi falahajata li ta'rifihi teu aya pangabutuh pikeun ngamakrifatkeun eta hal naon sababna saunan karena ngajaga lilafdi kana lafad anis ziyadati tina panambah jadi ari cukup kuna kiroh marek nanaonan dimakrifatkan gitu tujuan ana ngajaga kana lafad tina panglewi oke wal khuruji ngajaga tina kaluar anil asli tina asal ligoy rigordin bari teu aya tujuan gitu jadi asal mu asal nama kalimah anu jadi halte kedah isim nakiroh tapi waqad yaji'u bi suratil mu'arrafi bil alifi walami terkadang aya halte rupana dimakrifatkeun ku alif lam tapi fayuh kamu biziadati hak mangka dihukuman ku zaidahna eta alif lam seperti contoh udkhulul awwala fal awwala udkhulu pek arasuk maraneh kabeh al awwala fal awwala tingkahna tartib gitu murad tabaini tingkahna tetar tartib atawa contoh dina betma seperti ijtahid wahdaka eta mah ijtahid wahdaka mah bi suratil mudhofi ilal mu'arafati kurufa nu didopatkeun karena isi ma'rifat na eta fayu kamu bitakwilihi mangka dihukuman ditakwil eta isi ma'rifat teh ku isim nakirah jadi lamun aya isim anu idofat karena isi ma'rifat kari-kari dijadikeun hal berarti eta mah ditakwil ku isim nakirah model contoh ijtahid wahdaka takdir nama ijtahid munfaridan ngan lamun dimarifatkeun ku alif lam eta mah dihukuman alif lamna alif lam zaidah gitu atawa seperti contoh Ja'ul jamma'a Ja'ul jamma'a datang kaum-kaum teh al jamma'a tingkahna sakabehna takdir nama jami'an tingkahna sakabehna ditakwil ku isim nakirah atawa model contoh udkhulul awwala fal awwala takdir nama udkhulu murattabataini gitu pek datang aranjeun tingkahna tartib saurang-saurang qauluhu wal halu in urifa jadi pikeun hal asal nama kedah isim nakiroh sabab tujuan hal teh ngajelaskeun tingkah anu masih samar anu mana eta ngajelaskeun tingkah anu samar teh bisa dihasilkeun ku isim nakiroh
jadi henteu kedah dimakrifatkeun. Tapi terkadang aya hal teh didamel ku isim ma'rifat. Maka eta isim ma'rifat maknana kedah ditakwil ku isim nakiroh. Contoh, ijtahid wahdaka. Takdirna ijtahid munfaridan. Atawa contoh, udkhulu al-awwala fal-awwala. Takdirna udkhulu murattabataini. Atawa seperti lafad, ja'u ja'ul jamma'a. Ja'u al-jamma'a. Takdirna ja'u jami'an. Wa masdarun ari masdar munakarun anu nakiroh. Eta yaqa'u sok tumiba masdar anu nakiroh teh halan tingkana jadi hal. Bikasrotin bari eta teh seueur hartina galib. Seperti mana kabaktatan Zaidun tola'a. Seperti lafad tola'a Zaidun bagtatan. Datang ki Zaid tingkahna anu kaget. Ta ieu sami keneh ngamafhuman kana hukum asalna hal. Ari hukum asalna hal teh pan kedah ku isim sifat. Hartina isim anu nuduhkeun kana padamelan sareng anu midamelna. Hakul hali aya kuna waspan ari hakna hal teh kedah isim sifat. Kama taqodama seperti nutos dipayun. Nu dimaksud isim sifat teh model isim fa'il, isim maf'ul, sifat musyabihat. Naon sababna pangna kedah ku isim sifat li annahu sifatun li sahibihi fil makna. Lantaran eta hal teh jadi sifat kana sahibul hal dina maknana. Wa khabarun anhu jeung jadi khobar tina eta sahibul hal dina maknana teh. Mata hal teh kedah ku isim sifat supaya nuduhkeun kana padamelan sareng jalma nu midamelna. Tapi waqad yaqa'ul masdaru mauqi al-hali terkadang tumiba masdar jadi hal. Kama yaqa'u sifatan wa khabaron sapertikeun eta masdar teh jadi sifat oge sok jadi khobar. Ta eta teh wa qulu dalik ala khilafil asli sadayana ge nyulayaan kana asal. Jadi lamun aya masdar jadi sifat, masdar jadi khobar, masdar jadi hal eta teh nyulayaan kana asal. Tapi wala khilafa fi wurudil masdari halan. Tapi kita henteu aya parebutan dina jadina masdar jadi hal mah. Jadi masalah masdar jadi hal eta mah henteu aya parebutan, hartina bisa. Seperti dawan Allah, wad'uhu khaufan wa tama'a. Takdirna mah wad'uhu khaifan wa tami'an gitu takdirna teh. Wa huwa kasirun, seueur gitu nya. Ayeuna naon? Masdar anu dijadikeun hal. Tayu memang keluar tina hukum asal gitunya. Jadi lamun aya masdar jadi hal eta teh memang keluar tina asal. Lantaran ari masdar mah henteu nuduhkeun ka jalma anu ngagaduhan makna. Tapi sanajan kitu eta masdar teh seueur gitunya dijadikeun hal. Jadi bikasrotin kalaku galib dijadikeun hal eta masdar teh. Model contoh dina bait mah bagtatan Zaidun tola'a. Tola'a Zaidun bagtatan atau Zaidun tola'a bagtatan. Takdirna mah tola'a Zaidun bagitan teh. Datang Zaid tingkahna ngagetkeun. Atawa seperti contoh Qotal tuhu sobron maihan kuring ka Zaid sobron tingkahna Zaidna sabar. Takdirna mah qotal tuhu sobiron gitu. Maihan kuring ka Zaid tingkahna Zaid teh sobiron anu sabar. Atawa seperti dina ayat Al-Qur'an wad'uhu khaufan wa tama'a. Kudu ngadoa aranjeun kabeh ka Allah tingkahna ngarasa sieun jeung pinuh ku pangharepan. Takdir nama wad'uhu khaifan wa tami'an. Atawa inni da'autuhum jiharo. Sanyana kaula ngundang ka eta jalma-jalma ingkahna terang-terangan. Taya jiharon teh masdar. Takdir nama inni da'autuhum jahiron. Gitu. Taya taseur ayana masalah masdar nunakirah dijadikan hal. Tapi sanajan wa ma'akasrati falayukasu alaihi ingdal jumhur. Tapi sanajan seueur saur jumhur ulama ahli nahwu teu meunang dikiaskeun kana sejen. Jadi hukumna teh simai. Ayana masdar anu nakirah dijadikeun hal teh nurutkeun jumhur ulama mah hukumna simai. Jadi kumaha ka kuping ti kalam arobna. Lamun ti kalam arob aya pek cenah eta mah ngantong dikiaskeun. Tapi wa ajazal mabrodu alqiyasa alaihi. Ngameunangkeun Imam Mabrod kana ngiaskeun kana eta masdar dijadikeun hal. Jadi soal Imam Mabrod mah masalah masdar jadi hal teh hukumna qiyasi. Mata dina masalah masdar anu dijadikeun hal eta diikhtilafkeun ku para ulama.
aya anu nyebatkeun hukumna sima'i sakumaha jumhur para ulama. Hartina eta masdar teh teu meunang dijadikeun hal, teu meunang dikiaskeun gitu maksudna. Jadi para ulama berbeda pendapat dina masalah hal anu dijadikeun, dina masalah masdar anu nakirah nu dijadikeun hal. Nu kahiji aya ulama anu ngahukuman sima'i sanajan seueur terjadina. Tapi hukumna terbatas kumaha ka kuping ti kalam arobna. Jadi tekenging dikiaskeun ka nu sejen, sakumaha pendapat jumhur ulama ahli nahu termasuk Imam Sibawaih. Imam Sibawaih hukumna ngalarang hartina ngahukuman sima'i henteu ngahukuman kiasi. Model contoh nu teu meunang saur Imam Sibawaih, ra'aitu Zaidan adlan, eta teu meunang dengan tujuan ra'aitu Zaidan adilan. Anu kadua ulama teh nyebatkeun bahwa masdar dijadikeun hal teh hukumna kiasi, sakumaha pendapat Imam Ibnu Malik. Nu ngarang ieu kitab Alfiyah, tasaur Imam Ibnu Malik mah hukumna teh kiasi. Kusabab kiasi atuh meunang di kiaskeun kana sejen. Tapi hukum kiasi dina tilu rupa masdar anu nakiroh. Nu kahiji masdar anu dibaca nasob bari cicing sabada khobar. Anu eta khobarna dibarengan ku alif lam. Nu eta alif lamna teh nuduhkeun kana makna sampurna. Seperti mana contohna? Antar rajulu ilman ari anjeun eta lalaki nu sampurna ilman tingkahna elmuna. Tah ieu lafal ilman dijadikeun hal tina lafal arrajulu sabab eta lafal arrajulu teh isim anu dimaripatkeun ku alif lam anu tarkibanna jadi khobar tina lafal anta. Tiasa dikiaskeun kana masdar nu sejen seperti antar rajulu fadlan, antar rajulu hilman, antar rajulu nablan dengan tujuan ditakwil ku isim sifat dibaca antar rajulu fadilan, antar rajulu haliman, antar rajulu nabilan. Nu kadua pendapat ulama dina masalah eta masdar anu dijadikeun hal gitu nya, masalah masdar anu dijadikeun hal tadi dinya ulama berbeda pendapat dina tarkibanana. Jadi dina masalah masdar anu meunang dijadikeun hal ulama-ulama berbeda pendapat dina masalah narkibna eta masdar. Model dina contoh Ja'a Zaidun Rokdon datang ki Zaid tingkahna lumpat. Tah dina narkibanana teh ulama berbeda pendapat. Upami jumhur ulama termasuk Imam Sibawaih ditarkib jadi hal ngan ditakwil ku isim sifat. Jadi lamun Ja'a Zaidun Rokdon, da Rokdon mah masdar, canak isim fa'ilna nya eta Rokidun. Tuluy nasabkeun jadi hal. Jadi tarkibanana teh takwil nate Ja'a Zaidun Rokidon. Eta pendapat Imam Sibawaih sareng jumhur ulama ahli nahu. Nu kadua madhab Imam Ahfaz sareng Imam Mabrod, tarkibanana dijadikeun maf'ul mutlak. Anu amilna eta maf'ul mutlak teh dicandak tina fi'ilna eta masdar nu dijadikeun maf'ul mutlak. Seperti contoh Ja'a Zaidun yarkadu Rokdon. Jadi anu jadi hal nama jumlah fi'il fa'il lafad yarkadu Rokdon mah jadi maf'ul mutlak. Jadi kieu Ja'a ustaz ka sapa Zaidun ki Zaid yarkadu hale gelis Ya Zaid atau hale lumpat Ya Zaid Rokdon kalawan lumpat temenan. Tah. Eta mah pendapat Imam Ahfaz sareng Imam Mabrod. Upami menurutkeun Imam Abu Ali Al-Farisi, eta masdar teh tarkibanana jadi maf'ul mutlak. Tina amil anu berupa isim sifat, anu eta amil isim sifatnya jadi hal. Lamun dina conto Ja'a Zaidun Rokdon, takdirna teh Ja'a Zaidun Rokidon Rokdon. Gitu. Tah eta lapan Rokdon ditarkib jadi maf'ul mutlak. Jadi jauh teka sopo Zaidun ki Zaid Rokidon hale kang lumpat Rokdon kalawan lumpat temenan. Tetama menurut Imam Abu Ali Al-Farisi. Qauluhu wa masdarun munakarun. Jadi pikeun hal asal nama kedah isim sifat sakumaha nutos kalangkung. Tapi terkadang aya hal teh didamel tina masdar tapi ditakwil ku isim sifat. Anu hukumna menurut jumhur ulama nahwu sapertos Imam Sibawaih hukumna sima'i. Upami menurut Imam Ahfaz sareng Imam Mabrod hukumna kiasi. Contoh Zaidun tola'a bautatan, takdirna Zaidun tola'a bagitan. Atawa dauhan Allah wad'uhu khaufan wa tama'a, wad'uhu khaufan wa tama'a, takdirna wad'uhu khaifan wa tami'an. Contoh qataltuhu sabron, takdirna qataltuhu sabiron. Qataltuhu sabron, takdirna qatal